anu jadi kembang carita. Ngitung tahun mendak bulan poe-poe anu hade. Jadi anti ti kamari diantosan ti anggalna. Kiwari juduk waktu nurahayu datang bangsa nulugina. Rombongan pengantin anu dianti-anti kurang kiwari paranto sumping. Kalian kesumping adana ieu baris di papaku hiji karasmen kalaya dipasiun ku pangreka musik gending parahiangan di sanggar seni Badaya Etik atau acara ieu kasarengan Lilis Wedding oge video shooting production pada wargi sadaya supados teh yang kolong kana waktos tengah gunting kana wanci ti payung mangga nyanggakeun galura mapap panganten Dika Witan. Wayung azur jajar gunung cahayana urung mancur kadia gunang-gunangan Wayung agung siloka gapurane karahayuan Wayung kahormatan pamapan tamu agung terakhir jajar diracik di api-api sangkan nyusut jadi ilmu sangkan muka jadi luang di gua rine kadalang jadi tutup lampau sinjang kiru
aja iya. Pawakil Abrag haturan wilujeng kurang nyawer tadi. Keke nyanyinya jeung kolot mah ulah sok rusuh-rusuh lah. Ari geus kolot mah dirusuh-rusuh kalah tikusruk, digancang-gancang kalah ngajengkang. Naon sababna rupa-rupa penyakit sakulit sadaki asup ka awak aya teh. Utamana penyakit teu boga duit eta. Komo kamari mah seniman teh peceklik kena pandemi ayeuna mah alhamdulillah parantos bebas ngan sabebas-bebasna urang tetap kudu hati-hati jang alhamdulillahnya ku asihna Gusti Nu Maha Suci kulasna Pangeran Maha Kawasa najan jauh teu oleh cunduk najan anggang teu oleh datang ti cikaum ka dieu nya kalayan teu aya tunggul anu baris ngaganggu teu aya catang anu baris jadi panghalang. Oke salamet sadayana ya. Gitu. Teu hilap abah rek nyangakeun salami wa hormat kanggo ka rombongan tamu ti Tanjung Jaya aya teh. Alah teuing oke tengah kantun ka tamu leman para panonton sadayana nya kana pendukung ngenalkeun di abah anu katerah teh Arya Saloka. Alah ya. Kumaha abah? Kekelanan itu aya naon sadanya alah teuing. Hah? Bagi duit corona. Aduh kawi, alah si Kasep, aduh ampun tehnya kawas biro sablengnya, alah rambutnya panjang kawas abah ya abah mana torogan, dari sejam apa pantas lah orang kene mani Kasep gitu jangan lah abah oke cacakan ngabun awal masuk babalik pikir Arya Saloka, bener ya persis sama abah jauh ya alah aturan Kasep itu jangan ya kasadayana gitu mohon karombongan jangan ada geus ge panas si Ujang tempot banget nama dikeun kapanasan nyoy-nyoyan cek si Ambu tah ka dieu kitulah nya sok urang bapangkeun ieu tamu urang gitu ayo buru Ambu buru-buru alah Hei terus bapakku sang ampun Gusti aku kunaon dilepaskeun atuh ya Allah mana siapa dulu jurik harga eta pawakil elah komo ampun aduh elah pawakil cara anak-anak serak alah terima kasih Pak terus elah lepas gitu aduh ampun teh ada pawakil Abrag kita calana kita serekan ada ampun Ya ampun abah naon ya abah nana cucu teh keur dandan abah tinggalkeun dengan ada pawakil Abrag ya tinggali ditempel tas di mana we atau Ambu tadi teh hah abanan tadi teh Ambu teh keur make up teh abah heeh mun ditinggalkeun pisan arek kenal urang dieu hoyong terang namina cenah sok urang perkenalan heula abah ya heeh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anu berapa tuh sok hari tahun teh. Saking semangatna ngahiburi dia. Sok. Kenalkeun. Perkenalkeun kasadayana nya. Nami Ambu teh Rukesi. Naon? Eta Rukesi abah. Alamun ti peuting eta mun ti beurang. Mun berang mah Yanto. Alah mau putih Sukesi di berang Yanto. Alah geus Ambunya kumaha aya geus kabeli baju anyar ya nya si Ambu teh kalau urang heran pas penyanyi dangdut pakaulan urang pakaulan heula abah sok pakaulan samping atuh pagehan nah istilah itu ampun teh nya aya tali rapia pernah pagehan sok aja aya pakaulan heula sauranya sok ayo atuh
jang tadi oke orang mah sakadar tugas urang mah nyambut tamu nya karunya tuh bakal ketinggali kapanasan kasep-kasep jadi goreng kapanasan kena ultraviolet sok kasep urang papa kedua nya urang lamikeun sok haturan Wilujeng Sumping. Rama Sinta ngelambangkeun hiji cinta anu sejati nan abadi. Dewi Sinta hiji manoja anu campernik pinuhuk babakti kasalaki seba raga kadipangkan. Sri Rama merupakan hiji satria piningit anu kasep ngaluwihan ti wayang. Kitu carita pawayangan dina lalampahan Ramayana. Turun baju rahayu berai muka lawang kabagian kalung mangle merupakan kalung penghormatan ke kasupingan hidup mangga gerak tampi bagir anak king jimat awaki nulami di anti-anti kalung keun mangle kadede siloka tali asi nukung si mangkak ngerasa kiwari geus gumulu yang bawang lelembutan gini. Jimat awaki nulami di anti-anti kalung keun mangle kadede sinoka tali asi nukung si mangkak
sakiwari geus gumulu nyabuana lelembutan gini. Rahasia terasok calik jaga para tamu uleman di haturangan wilujeng calik wilujeng lereson di tempat calik anu patut disayunikeun kasadayana pada Kau kasadayana tamu uleman mangga di haturan caliknya ke tempat calik anu patut disayunikeun. Oke kau para penitia supados mengatoskeun diri kirang dari Mario bikin tempat calik ke cekap maka kumaha carana maka putras alhamdulillahnya tamu seueur pisan merupakan hiji kehormatan tur kabagjaan kasadayana dengan ieu tersangka tamu ngareunkeun teuing padalu sok cacana mah capeng heulanya panas rutin aja kan dia we atuh tah Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Ya Rabbi sallallahu wasallam sok teras sok alah kasih seueur keneh nya mangga terus kalebet sok kapan dia aya payun panggung ya payun panggung masih keneh kosong ada dewa paling kosong itu kosong keneh terasi kosong ya kalau kapanitianya beratos ke tempat calik atas nage baris kakirangan ya oh terapa ini terus bukan di sok masih kayaknya sebagian sapali di teras ya sapali di teras paling kalian panggung ya
wargi sadaya segitu dulu kami hatur kanggo semitawis dina acara wapanganten insyaallah urang bari tepang deui besok. Adigung cuma ditak sanes jumawa namun kasengkar ku kewajiban kasengkar ku tugas simkuring sababaraha dinten kalangkung pangarsa Bapak Ruslan Sumping ka bumi ngalangkungan Ibu Yuyun tangtus aja saurna teh abah pang nyambutkeun tamu calon besan sareng calon panganten saudara kitu mohon mangga insyaallah mudah-mudahan saudara abah teh nya aya kana yuswa di pasehan sehat ya alhamdulillah ayeuna abah tiasa ngalaksanakeun nyaeta tugas abah mapakeun calon panganten sareng calon besan sarombongan. Bapak Ibu sadayana atuh dina ieu acara aya sabara-bara mata acara anu kahiji nyaeta sambutan kahiji tangtosna disanggakeun kanggo ka ti pihak panganten istri, sambutan kadua dilajengkeun kanggo ka pihak panganten pameget, dilajengkeun deui kana cindera mata ditutup ku doa. Bapak Ibu oge sadaya siparos teh nyangkolong kana waktu setengah gunting kana wanci dipayun mangajanggakeun pidangan anu pamunggaran nyaeta sambutan ti mempelai istri. Tempat sareng waktos disanggakeun kalian pinuku rasa hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Wa qala aidan ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Al-ayah. Wa qala aidan innallaha ya'murukum an tu'adul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli innallaha ni'ma ya'idukum bih innallaha sami'un basyir. Al-ayah. Wa qala aidan pankihu ma tobalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum ala ta'dilu fawahidah. Al-ayah. Wa qala aidan an-nikahu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati paman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadits. Wa qala aidan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Amma ba'd. Para wargi, para dusadaya, tadi aya anu bahasa saur Bapak Lengser jeung maksad tujuanana. Maksad nama pribados nyaeta innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina ahwaikum wattaqullah la'alakum turhamun. Sejak silaturahmi di Tanjung Jaya saparakanca beserta ibu-ibu bapak-bapak anu dina ieu waktos ngaluuhan bapak sareng ibu sadaya dina perhajatanana besan. Alhamdulillah kersana Bapak Haji Wahyu dipaparinan sehat, Ibu Hajah Mimi dipaparinan sehat
tina waktosna ngadua wae alhamdulillah dina waktosna pisan anjeunna tiasa ngahadiran dina ieu waktos. Mudah-mudahan kaayaanana sing sehat saterasna sing mau barokah ka kersana Bapak Haji Wahyu beserta Haji Mimi. Alhamdulillah deui Bapak dulur sadaya. Pribados seja silaturahmi nyaketkeun babarayaan. Anu tadina teu kenal, anu tadina teu wawuh, anu tadina hartosna urang biasa-biasa wae. Ayeuna mah ti seja ngajantenkeun pribados ka dieu larasaan teh rada cenghar, wawuhna rada raket ka urang dieu. Bahkan ayeuna alhamdulillah silaturahim pisan, silaturahmi pisan. Ada mudah-mudahan sing janton dulur anu lebih caketnya babarayaan. Alhamdulillah oge urang ayeuna janten besan atanapi janten bebesanan jeung Pak Haji Wahyu beserta Haji Mimi. Tah di dieu sabab urang silaturahim ieu anu memang diinstruksikeun, urang instruksi hartosna silaturahmi teh ulah hese-hese teuing. Ulah ayeuna ngarasa hareudang, ulah ngarasa ayeuna kajagaan sempitnya, makana silaturahim ieu leres-leres saur Allah Subhanahu wa taala piwarang lebih raketnya, lebih caketnya kadulur urang selaku turunan Nabi Adam. Sabab bapak ayeuna urang kosedan, ibu urang kosedan teh nya sami wae hartosna dulur Islam. Dulur baraya kene hartosna saturunan Nabi Adam. Alhamdulillah ayeuna mangka diraketkeun pisan janten calon besan. Alhamdulillah. Makana alhamdulillah bapak sadana ibu sadaya urang hartosna kedah emut nya kana ta'awanu alal birri wa taqwa. Hartosna nincak jalan sae, nincak jalan hade, nincak jalan anu pikaredo ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngarasa sempit, ulah ngarasa urang ayeuna terhalang, insyaallah dauhan Allah Subhanahu wa taala lamun urang ayeuna megatkeun babarayaan, megatkeun silaturahim nya mutuskeun silaturahmi, naudzubillah summa naudzubillah bakal ditutup jalan rizkina, ditutup jalan usahana. Naudzubillah. Makana ayeuna urang jeung dulur kudu iya Sinti sanaos kamari ngajantenkeun deuh hilap deui hajinya. Alhamdulillah kasih neng nya bapak rek nyarios kawakilan ku kersana Bapak Haji Wahyu. Neng ayeuna dongkapna Ujang Pahmi ka ieu tempat teh nyaeta bade lain bade ngalamar. Ngalamar mah kamari teh apana geus nya nu ti payun. 3 bulan kalangkung. Bade masrahkeun Ujang Pahmi sagala-galana. Ari cacandakan mah sapuratina rumah tangga emang kudu kitu. Aya tempat sare, aya tempat acuk, aya tempat calik, aya tempat naon piringnya jeung sajabana. Eta teh dicontohan ku janten sepuh. Dicontohan ku janten sepuhna eta Ujang anu bager nu kasep eta teh alat rumah tangga teh karak sakitu engke mah kedah tiasa nambihan. Nya lamun anjeun gaduh milik rezeki har mudah-mudahan doana sepuh mah sing lancar usahana para rezekinya sing gampang dipilarianana nya sabab insyaallah si Neng sing mulus rahayu berkah salamat dina rumah tanggana sing sakinah mawadah warohmah cintana ulah luntur resepna ulah luntur nya kahayangna ulah luntur kadaekna ulah luntur semangatanana ulah luntur
mudah-mudahan ieu kedua mempelai nya si Ujang jeung si Neng rumah tanggana nya ulah sababaraha kali nikahna mudah-mudahan sing terakhir ayeuna pernikahanana amin ya panya sabab insya Allah urang doakeun ku urang sadayana ieu seueur kedua mempelai teh mudah-mudahan di rumah tangga teh sing runtut rautnya sakinah mawadah warahmah ulah sababara kali hartosna nikah sok sanaos ayeuna bapana 2 kali panana nya tina naon lah bapana mah sabab bapana mah lincah usahana pek wae da disunatkeun nya pan tadi pan kihu matu balakum minan nita masna wasulasa waruba arek hiji arek 2 arek 3 arek 4 pek disunatkeun ai bisa mah mawana nya bisa usahana nya bisa ngaturna tapi jang bapa mah henteu pisan merean kadinya teh nya mun tiasa mah usahakeun ulah sababaraha kali we titik sakitunya ti bapa tos dipasrahkeun bade dipasrahkeun malah mah ku bapa kasih Neng tapi titip aa titip Neng nya rumah tangga teh biasana anu sok ngaruksak anu sok ngaruntagkeun rumah tangga teh terutama dina HP Bapak titip ulah nepikeun ka HP teh dibebaskeun nya hartosna bebas teuing HP komo anu tadina sok eusina nu istri pameget sadaya nu pameget istri sadaya eta apakah keluargana apa sanes bisi nyangke terjadi santosna nikah karak saminggu papangantenan keneh nempoan HP tungtung nama nulang tonggong papisah gitu kieu teu pisan merekeun bapa mah ulahnya nepikeun ka terjadi sapertos kitu mudah-mudahan si Ujang si Neng bisa memahami ya Allah dina komunikasi melalui HP kecuali pakai bisnis mah bapak ge sami wae nya sakamana mendi aya istri aya pamegat aya naon bae nya insyaallah si Ujang lamun teu pake komunikasi pake bisnis ulah dilebetkeun kana HP urang sakitu titik deui nya ti bapak anu salajengna deui Ujang anu kasep Neng anu geulis tiwangkid ayeuna anjeun bade ngajalankeun rumah tangga anyar baru teh ngaranna makana ayeuna Neng taki-taki siap-siap anu tadina bebas anu tadina urang semau gue nya hati-hati ulah nepikeun ka terjadi apa yang akan dihadapi oleh urangnya engke di masa depan itu Nengnya jadi pengantin baru mah panan disebatkeun dina nyanyian lagi nya aduh senangnya pengantin baru duduk bersandi bersendaguro aduh senangnya pengantin baru duduk bersandi bersendaguro bagaikan raja dan permasyuri tersenyum simpul bagaikan bidadari aduh senangnya menjadi pengantin baru taeta artina urangnya menyemangatkan dua mempelai pengantin anyar pengantin baru rupina dulur sadaya wargi sadaya dina ieu upacara serah terima anu ti pirbados sambutan nya rupina sakali deui mangga Neng Ujang bapak maksad jeung tujuanana kadinya nya kakasepuhan ti pihak calon pengantin istri ti pribados kirang langkung nyuhun dihapunten samuda kalapaan kalepatan boh bilan tabisna aya cariosan anu henteu sanonoh jeung hate bapak jeung hate ibu nyuhunkeun dihapunten samuda kalepatan rupina ditutup ku pribados akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cetar menggelegar suara son di mana itu Jang Iqbal? Hah? Penata suara ti Budi Audio son. Alah teuingnya awak masuk betah hayang saterusna ngecebrek kieu. Lamun pas aja gua majikan mah tuh kudu make tarik-tarik teh nya make son we gitu pun. Tah kitu Jang. Jadi Bapak Wahyu serombongan ti itu ka dieu teh sejak nganterkeun putrana nyaeta anu jenenganana Jang Pahmi. Memang seluyu sareng disebatna gaduh putra sanes putra budak banyak ari budak teh singkatan B-na bereun tos mere nya banyak bereun U-na uruskeun diurus terus saterusna D-na didikeun ngadidik terus ya banyak tong aya eureunna ari A-na anterkeuneun K-na kawinkeun engke sekedap deui ayeuna mah nembe ge ka anterkeuneun tujuanana Jang Pahwi teh hoyong ngiring mika dedeh kaneng siti ngahiji ngalaki rabi meberkeun layar buang jangkar disebat rumah tangga mudah-mudahan ditampi jajangnya ulah wakal rumanahna heula tonton we babacaan ngadoakeun mudah-mudahan sing ditampi kitu nya amin itu untuk urang kitu mangga kanggo salajengna kanggo nampi pamaksadanana Bapak Wahyu urang sangakeun ka banyamuti pihak istri tempat sareng waktos disumanggakeun kalian pinuh ku rasa hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah amma ba'd. Hadratil Mukarram wal Muhtaram Bapak Kuwu Gandasari, alhamdulillah rombongan ti calon panganten pemaget saterasna pribados nyambung cariosan ti Bapak Ruslan miwah Ibu Iti kahiji ngaturkeun nuhun laksa ketika bingahan ti rombongan panganten pamoget anu tebihna Itang Jaya. Alhamdulillah kalayan dongkap kalayan selamat di perjalanan. Alhamdulillah puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Anu saterasna hapunten bilihna di keluarga besar kepanganten istri teu ngahormatan teu tiasa nyugemakeun tatamu. Saur Kanjeng Nabi tadi man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Jadi anu kata tamuan teh kedah ngabagyakeun kadongkapan tamu. Hapunten bilih teh mah kirang sae panampianana nyuhunkeun diapunten data wakuf. Saterasna tadi wawakil ti panganten pamangget kahiji seja silaturahmi katampi pisan silaturahmi tipun guru nya salaku kawakilan ti Bapak Wahyu sareng Bapak Haji Wahyu sareng Ibu Hajah Mimi sekeluarga katampi pisan silaturahmi mudah-mudahan kukatan pina silaturahmi ye urang ngajantenkeun dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala oge tambih-tambih rezeki anu seueur anu halal anu barokah. Anu kadua nyata
sejak ngahijikeun Pak Haji nganter, Pak Haji nganter panganten pamegat hoyong ditikahkeun penginten tah mudah-mudahan Jang Pahmi sareng Neng Siti tiasa ditekahkeun ku Ramana nya. Kata pisan tina sagala rupina. Anu terakhir singkat wae lah nya. Tos kukurukan penginten nya lami teuing. Anu terakhir sumangga urang doakeun mudah-mudahan Jang Pahmi sareng Neng Siti dina ngajalankeun rumah tangga anu sakinah mawadah oge warahmah amin ya robbal alamin. Sakitu TV Bedos barangkali mau disambut dilajengkeun ku Bapak Lengser mangga kitu kieuna mangga haturan TV Bedos kawakilan ti Bapak Ruslan sareng Ibu Iti sekeluarga nyuwunkeun diapunten ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditampi disagakeun kaloka Ibu Iti. Abah gacor teh iya mohon. Abah gacor abah ngeruih ti puting bingkat puting deui teh nya. Tah kitu sok. Kendalkeun salam corona. Tong nyampurkeun wae atuh duka disieun. Salam corona tah kitu nya mohon. Tos teu aya corona lagi nya. Leres jenengan teh Jang Pahmi. Kamari mah Ibro cenah. Oh, ieu mah Pahmi. Pahmi Solahuddin. Bade nikah teh kasaha? Siti Wasiah. Siti Wasiah, jadi kedah silih wasiatan gitu ya, mohon amin mudah-mudahan. Kira-kira atau satujuan teh Neng Siti nak satujuan gitu ya. Tentang tuh ya. Jadi tadi teh anu ngaharewos anu mana cenah pangantenna kalapahili jeung juru kawih lain jeung tah boke urang panggilnya. Urang panggil heula juru kawin pangantenna. Biasa nyebat naon biasa? Siti. Henteu make yayang. Henteu yayang beb. Alah teh nya. Siti ka dieu arungkad. Pabutan. Heureuykeun bae nya nya. Sok atunya Neng kapayun ka dieu. Neng kadi kapayun. Tos teu sabar. Tos teu sabar. Bayong enggal. Naon? Tepang. Itu tepang gitu Neng. Mangga diaturana Neng Siti kapayun. Ya Pahmi tos teu sabar deui nya. Berulang ili kali itu ka dieu Allah teh di denganku menatapkan peganten istri dengan balutan gaun putih kesetiaan karya cinta Lilis Wedding dengan sigar kelap-kelip mendanggah indah dan menambah memancarkan cahaya kecantikannya. Sok terus kapayun tuh. Di tengah-tengah jang di dia sok di dia tah si pada skorsi ieu katembak katinggalinya sok nah gitu sok laras ieu nang Pahmi teh kabogoh we kitu nya kabogoh heula kitu nya mohon ikhlas upami dihukum ku Pahmi ikhlas moal kaduhung moal moal pindah ke lain hati moal nah kitu moal kadenya ieu sebab hari janji itu teh janji di hadapan Allah janji suci kade ulah dirungkadkeun Siti gitu. Apa pun aduh punten ieu nya dipas pisan dangnya punten ieu nya jangan tahu gitu geuningannya moal kaduhung moal hanjakal ujang bari tanggung jawab Tanggung jawab lahir batin sandangna pangana. Oke ngaran-ngaran rumah tangga teh 3 syarat jangnya hiji pesak 2 fisik 3 pasir leres pesak sanajan seeutik kudu aya we tabanya mekal bisi dia taroskeun ku si Neng. Ari fisik sanajan maka tinggalina gagah perkasa kasep ari rimpeg mah moal puguhnya matak pesak bisik kudu sae. Anu terakhir pasek paling utama
bener pasik naon pasik embe engke biri mana gagaduhan embe dicangcang sing pageuh eta pasik teh sing heuras ya tak gitu jadi pesak fisik pasik sanes jorok da memang eta emang teras ke jejak nya oge neng mudah-mudahan sing tiasa bakti diri ka salaki sebaraga ka hingkang raka upami teh mas ya uwi ti padamelan ulah bade naroskeun penghasilan ulah nenya terus kita aturan bujang sumping celengok piung pipina atau si tiung tiung terana gitu nya jeung kadenya nya ulah minculak ulah rek keluar imah tanpa izin ti salaki leres eta memang aturan hati agama gitu ulah rek dangdan keur batur tapi dangdan keur salaki supaya salaki betah di rumah bener teh oke ujang kade ulah nya kudu tanggung jawab kudu bener-bener tanggung jawabna lahirna batinna sandangna pangana keun ulah rek mi dua hate da abi dua hati mah tungtungan anaknya ulah rek 2 kali buka pamajikan biasanya sekali gitu ari anu selingkuhan mah di ibarat teh mah lauk emas ari si neng mah istri anu sah nyata lauk asin awet mana lauk emas di lauk asin lauk asin sengaja bari yang digantungkan bertahun-tahun berbulan-bulan lauk asin enak gitu nya dicoel jeung sambel jengkol ngora ya tak gitu hari selingkuh mah di luar lauk emas 3 poe buruk gitu ta tapi si neng anu sah jadi istri lauk asin raos gitu meleding ke tetangga tak gitu ya anu pamungkas omat ulah rek ingin kekerasan dalam rumah tangga ulah rek sentak sengor kowe bari jeung neunggeulnya sawa awewe mah entong beureum hingga diteungeul disentak oge sok babari ceurik naon sababna awewe nyaeta makhluk anu lemah tapi ulah dikira nya kade hati-hati di balik kelemahan anak wanita bakal menghidupkan benda yang sudah mati bener kealaman kegelah gitu tong dibeberkeun deui tong apa pengalaman gitu benda yang sudah mati sekali tupak cerleng gitu lompat gitu tah nya nah gitu neng sekali jeung deui janji rumah tangga ulah dipikir ka kieu mudah-mudahan neng nya orang teh rumah tangga teh sing teu pika pake trok itu salah eta teh sagedeung teuing tapi kudu anu bener kieu neng tentunya rumah mudah-mudahan rumah tangga orang sing nepi ka surgana Allah orang sasarengan di surgana Allah amin ya Allah amin ya rabbal alamin tah kitos batu turun ke sik naik si neng purun si ana daek mangga calik besok tah kitu tos ja atuh nuhun tah kitu kun dina nalika ngucapkeun janji Allah anu jadi saksi maha suci Allah anu paratos ngajadikeun sagalana anu indah tur sampurna billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semetawis kurang tunda heula engke insyaallah bada akan urang